ketika orang tes ayah Allah tulus ka urang sadayana teu kira saur Allah asbaqu alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Itu kan Allah menyempurnakan kenikmatan ka aranjeun zahir oge batin. Zahir urang saur Allah fi ahsani taqwim ya tidak ada pangadeuk berupa anu sae. Itu kan alam semesta kabehna dipikeun ku Gusti Allah ke kaparian manusia sampai anu gagah ge bisa dipencit kumaha yang mukallaf kabehanana keur kamanfaatan manusia. Allah Subhanahu wa taala punya anak ka urang sadayana salaku makhluk. Dina sabadana Allah ngayakeun urang terus Allah ngurus ka urang sataacan ayana makhluk kabehanana Allah nyiptakeun nur awal disebutna nur mutlak. Cahaya mutlaknya eta cahayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta cahaya Rasul wujud tandanya ahna tanda cintana Allah Subhanahu wa taala kana ciptaanana ka urang makhlukna ka ieu sakabeh alam semesta. Sabab ngaran alam teh masih Allah, alam teh perkara nu saliyat ti Gusti Allah. Ketika Allah nyiptakeun eta cahaya Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka Allah tina eta asal cahaya Rasul nyiptakeun sagala perkara. Anta syamsun anta badrun. Allahumma sholli ala nuril anwar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuril zati wasidis sari. Nurul Mustafa mala'al aqwan. Eta kabehana shalawat puja ditentukeun kana cahaya awal. Kana makhluk awalnya eta cahaya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dadawuh Profesor Dr. Insinyur Ali Jumat lamun harus Google dina Google tulisanana Ali Gomanya padahal Profesor Dr. Insinyur As-Sayyid Asy-Syarif Ali Jumat Al-Husaini sebagian guru besar Universitas Al-Azhar Mesir, guruna Turos Nusantara ya. Ayeuna di Indonesia aya gabungan anak-anak muda NU nya dipimpin Gus Nanal Pati nya Ustaz Ginanjar Bogor ya. Anjeunna mayakeun penelitian peninggalan ulama-ulama Nusantara disebat terus Nusantara. Ada sebagian murid-muridna Profesor Dr. Ali Jumat. Saur Profesor Dr. Ali Jumat dina kitab anjeunna At-Thariqu ila Allah. Ketika orang sadana himang bingung cara nyaketkeun diri ka Allah kumaha. Tos wae emut urang tinggal emut kana asal mula sakabeh makhluknya eta cahaya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Eta urang emut ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab Rasul Abunal Akbar rama urang sadana ramana aya alam semesta. Sabab mal aya kabeh perkara lamun teu Allah nyiptakeun Rasul. Terus emut enak bicara naon? Bicara urang sadayana naon nyembah. Nyata mana ngaoskeun shalawat sanesna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirna mana tina ayana Rasul sallallahu alaihi wasallam Allah mawujudkeun diri alam semesta. Dunia, bumi, langit jeung eusina, dunia akhirat. Nu pikeun engke dina alam kalanggengan tetep kabehna asal mulana tina cahayana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dina kitab Al-Ibris saha Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh ketika orang ngaos selawat surga teu beuki ngalegaan. Allah magaduhan para malaikat anu para malaikat ku Allah Subhanahu wa taala ditugaskeun magar tungtung surga. Tapi malaikat terus mundur. Allah nyiptakeun di malaikat terus mundur. Malaikat terus nyiptakeun ku Gusti Allah teu liret eta surga terus ngalegaan. Kusabab mana? Kusabab awasan sholawatna umat. Naon sababna surga ngalegaan? Kusabab mana? Syauq. Naon syauq? Sono kanu jadi asalnya ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika diucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, surga teu beuki ngalegaan. Maka kalau urang sholawat
di akhirna alam semesta aya kalawan wujud anu kieu nya sasenteuna. Allah Subhanahu wa taala nyaah ka urang sadayana ngurus ka urang sadayana ngayakeun ka urang sadayana. Alam kabagi dua bagian, aya alam dunya aya alam akhirat. Alam dunya sarupa perkara anu kaalaman kuruh jeung biasa urang salagi urang kaacan ngantunkeun kaacan maot. Sedengkeun akhirat eta sagala rupa perkara anu kaalaman kunaon sagala perkara anu kaalaman kuruh jeung biasa urang ketika urang tos maot. Dunya anu dipigawe ku urang sadayana dilangkahi ku urang sadayana diragap ku urang sadayana pinuh amal-amal ucapan urang sadayana bakal jadi wujud hanya talika di akhirat. Nyata kan? Allah Subhanahu wa taala di alam dunya ngagentra ka urang sadayana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah mere pelajaran dasar ka urang bahwa urang kedah ikrar yen urang ngumpul ibadah jeung nyuhunkeun ka Gusti Allah. Eta pelajaran awal ti Gusti Allah, pengakuan awal urang ka Gusti Allah kitu kedahna. Beres kitu ieu pengakuan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa Allah diwujudkeun dina kalimat alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bahwa tanda jalma anu ikrar ngakui bahwa ibadah hungkul ka Allah nyuhunkeun hungkul ka Allah nyata disebut muttaqin dan jalma takwa hiji kudu iman kana perkara nu gaib maksudna iman ka Gusti Allah, iman kana alam anu bakal kasorang itu maut itu bahwa dapat bakal kaalaman ya kan. Kadua namana wa yuqimunas shalah ngadegeun salat. Katilu wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ain pakeun sebagian rezeki pamaparinti Gusti Allah. Walhasil kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nanti burukan awal Gusti Allah ka urang kudu ikrar bahwa ibadah jeung nyuhunkeun untuk ka Gusti Allah terus dipecah dina kalimat alladzina yu'minuna bil ghaib bahwa hiji urang iman itu kan cek ayat nu kapayuna dina Al-Qur'an kabehanana nepikeun ka ayat-ayat dina juz amma tetep bakal naon illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Sabada iman terus kudu pigawe amal sholeh. Amal sholeh jadi diwujudkeun ku kalimat wa yuqimunas sholat. Migawe sholat. Yang berkalaman sepuhnya apa kamu kudu di cek apa teh? Ningal jalmi saya jeung awana tinggal di sholat. Nah. Sabab Sayyid Abu Bakar Al-Idrus sahib ilahi nas'alut nyebatkeun ketika kami geus ningali umat sholat hati kami senang dan tenang. Tentunya kami bunga alhamdulillah umat sholat. Mana wa yuqimunas sholat. Amal sholat itu diwujudkeun ka hiji dina sholat. Kedua wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dina infak anu terbagi infak wajib, infak sunat, infak wajib atau yang zakat, infak sunat, naon sedekah, ya, wakaf, hibah, masuk lain sedekah ya teh kan itu kan teras ayat sodako hibah hadiahnya bangsa-bangsa infak nusurna ya gambaran bangsa tas lamun kurang berarti wa amilus sholihat anu paling pokok teh amal teh kabagi dulu bagian amal qalbi, amal badani, amal mali. Amal qalbi iman jeung bangsa-bangsana iman, sobat, syukur, ridho, tawakalnya amal ma'ruf. Kedua amal badan sholat itu kan maca Quran, cari maca Quran termasuk amal badan walaupun maca lisan enggak kan kebawa badan sadana. Terus kali itu amal badan termasuk kasab urang keluarga kesang punya pemikiran terurus punya putra sami kene. Nu katilu amal mali, amal bangsa harta. Nyata mana zakat jeung sedekah jeung balat-balat kali itu. Ketika hiji jalma hatena iman jeung pinuh ku amal-amal mana zahirna ngalaksanakeun salat gaduh kalangkungan ngaluarkeun eta kalangkungan kana hakna pisan dermawan teh eta jalmi anu geus ngajalankeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun man amila sholihan fali nafsihi wa man asa'a fa 'alaiha wa ma rabbuka bidzallamil lil 'abid. Sing saha jalma anu ngidamel amal sae manfaat
jeung salamet keur dirina sing sajalmi nu midamel amal awon madarat jeung cilaka anu dirina sing emut sama sakali Allah menjadi pangeran sadayana teu zalim kana jadi hamba-hambana kan ketika orang midamel amal taat urang kudu emut bahwa ieu anugerah ti Gusti Allah sabab urang mana teu aya upaya teu aya kakiatan ieu amal bis urang bisa migawe amal ibadah naon bae oge kusabab mana aya upaya di Gusti Allah aya kakuatan di Gusti Allah aya sae pitulungna Allah disebut naon minah anugerah ketika orang emut bahwa ieu taat dibae ku urang anugerah ti Gusti Allah era rek mantap buruh oge teu bisa salat ge disalatkeun ku Gusti Allah ya ka salat Gusti buruhan salat kami da izin sabab mana ieu salat shadiratun an hadratillah ieu salat timbul tina anugerahna Allah rek kumaha urang nyuhkeun buruh ka Gusti Allah maka cek sebagian guru hasanatus tsaniyah thawabul hasanatil ula kaalusan kadua pahala kena kaalusan kahiji ketika orang bisa sholat asar berarti pahala kena sholat zuhur ketika orang sholat zuhur tapi asar ke sholat eta can aya pahala itu yang mutakhir urang nya ketika orang midamel maksiat ulah ningali kana naon teh kita dikersakeun ku Gusti oleh takdir Allah ulah mun kitu bakal ngahujat tapi lamun megawa bisa jeung maksiat kembali pikiran naon balukar haraka nyeri ya ambil urang mana sadar kudu istighfar jeung buru-buru taubat Allah Subhanahu wa taala nyaah ka urang sadayana di alam dunya sakit surah Allah tadi asbagu alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah nikmat zahir batin sampurna namun teh saur Rasulullah sallam tuba liman hudiya ilal Islam wa ruziqa kafafan bagja keur jalma dibere pituduh beragama Islam dibere rezeki anu cekap rezeki teh sanes teh cekap tadi amat cekap ku urang ataupun urang hamun ya tiba heula nepikeun kayana walaupun urang fakir can pernah nyayur batu can pernah masak jukut itu kan can pernah ngaliwat keusik teu acan dengan nyuk ka warung ge duga warung ge bakal mere asa aya puguh catetanana ngantara teh juga amal sepuh baheula mah aya nu amalna kieu kukuringan yang warung tinggal warung cek ieu sepuh teh cik cenah nyai aya nu sok ngahar utang di lembut teh di dieu teh aya cenah bapak cik dengan ya mana benda nu kedaduhna akhirna cek disebut teh kieu we karena Allah ieu hutang nu dina tulisan irek dilunasan ku bapak kabehanana nya bapak laras lunasan kabehanana karena Allah kabeh jempe ulah dibeutkeun ku bapak anjeun kudu karena Allah bahwa yes dilunasan ku bapak anjeun ge ulah bohong kudu jujur kana boga hutang hutangna sae maya ku hambaan Allah geus aya makan teu aya kitu ya gambaran orang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin jadi tetap orang tibahan bikin kaya lagi diurus ku Gusti Allah mata baca ke orang beragama Islam baca ke orang beragama Islam terus mana orang dipapari rezeki anu dipapari rezeki anu alhamdulillah amin ya rabbal alamin saterasna Allah Subhanahu wa taala jadikan di alam dua alam hiji alam dunia bakal ka alamat ku manah jeung ku badan urang ketika urang sapacan ngantunkeun ketika urang tos ngantunkeun urang bakal asup kana alam kadua disebut alam akhir saurus naon Sayyidina Utsman bin Affan man mata qomat kiamat ketika jalma ngantunkeun maka ada kiamatna pribadi manehna segala rupa anu kaalaman kuruh jeung badan urang sabadangan tungkeun disebutna alam akhirat lebih pun ka saterusna ka ditu di akhirat Allah nyadiakeun dua tempat teuing kurang ya eta mana hiji disebut jannah surga kadua disebutna neraka surga ditempatkeun jalmi-jalmi anu maotna mau iman dan Islam ibadah neraka tempat
naon teh siksaan jalmi anu maut cilaka teu mawa iman teu mawa Islam walaupun awalna mana dina kaya sae tapi tergantung ujung suul khotimah naudzubillah. Di alam dunia ahli surga tereureun midamal amal ke ahli surga sehingga akhirna lulus dari ahli surga. Di ahli neraka di alam dunia tereureun midamal amal ke ahli neraka sehingga akhirna terus jadi ahli neraka. Terkadang aya jalmi midamal amal ahli surga sapanjang hirupna tapi ibarat kana surga sajengkal deui datang kana amal awor akhirna mana jadi suul khotimah. Terkadang aya jalmi saumur hidupna mana midamal amal fi ahli neraka tapi ibaratna sajengkal di kana neraka tarajul amal kasaya jadi husnul khotimah jadi ahli surga. Kabehana aya dina rahasiana Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang sangat hujah ketika orang midamal awon teu sadar-sadar atur bae mapan ujungna. Campur ujung saya ge ujungna saya. Begitu ngahujah kembali karena diri orang nyari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang kedah syukur sebagian anu kedah disyukuri ku urang mana ketika urang buka kulem aya nikmat-nikmat anu perlu urang disyukuri di mana ketika urang buka kulem alhamdulillah cek sebagian buka kulem alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa adzinali bi dzikrihi. Sadana puji tertentu kawan Gusti Allah anu geus ngabalikeun di ruh kana jasad abi jeung idina lisan abi kersa zikir ka Gusti. Urang mana dua kedah syukur bahwa mana urang kedua kula masih hidup keneh, kadua kedah syukur mana masih nekonkeun bahwa rezeki kabehanana ti Gusti Allah walaupun urang capek ya anu katilu urang kedah syukur mana jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang sadayana hariung di dieu habis adab tata krama sopan santun kana Gusti payun lampung pisan luhur namana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajar urang memperemut kelahiran Rasul sabab pada umatna sapanteusna sawajarna sakuduna sabab urang bingung. Lamun urang rek ngemutan teu aya deui nupang bingah-bingahna bulan kecuali bulan Rabiul Awal ayeuna. Lain bulan Ramadan itu ieu keur nisbat ka urang salaku umat mana bulanmu mulut ayeuna sapana kelahiranana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oge mana bulan mulut bulan urang sedih sabab Rasul ngantunkeun ke dina sasihmu mulut kembali kana panglahiran. Jadi ka urang ngayakeun mulut dan kieu sastra mana nya bingah nya sedih jadi timbulna haru. Sabana bingah ku lahir Rasul tapi sedih oge ku ngantunkeun Rasul bulan bingah oge bulan. Diriwayatkeun dina kitab Zadus Salikin. Kitab Zadus Salikin karangan Dr. As-Sayyid Fawaz At-Toba Al-Hasani Al-Jilani, guru besar Thariqah Qadiriyah Rifaiyah di Yordan anu masih kena juga nan ayeunanya uswana nu 47 tahun saluhurna salih. Anjeunna ngarang kitab Zadus Salikin, dina kitab Zadus Salikin dina bab maulid anjeunna nukil dina kitab Subulul Huda war Rasyad fi sirati khairil ibad. Eta kitab teh belasan jilid. Lebatna nerangkeun sejarah Rasul sallallahu alaihi wasallam karangan Imam As-Shalihi Asy-Syami. Imam As-Shalihi Asy-Syami dina eta kitab Subulul Rasyad, dina eta Subulul Huda war Rasyad teh nukil dawuhan Imam Abu Yusuf Al-Arrahuni ya. Saur anjeunna mana anna Aba Yusuf Ar-Rahuni qala ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fin naum fa qultu lahu ma yaqulul fuqaha. Itu kan di amalil wala ini wal imsad wa tawzi'il qulwa bil maulid. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man pariha bina parihna bihi. Jadi keterangan pentingnya man pariha bina parihna bihi. Jadi
sanyana Imam Abu Yusuf Ar-Rahumi anyana mana sakarios mawa sanyana sauna man pernah mimpi tepang sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam dina tukul teras anyana dawu kami naros ka Rasulullah sallam nyarioskeun ka Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang naon perkara keterangan anu didhawuhkeun ku para ulama anu ngalartos. Ulama-ulama ahli fikih khususnya tentang naon amal pirang-pirang walimahan. Hari walimah teh mana nyadiakeun tuangeun saaya-ayanya, nyadiakeun tuangeun. Karena bila dia kayak afiqo kayak ada pasti ada bingah lain naon bingah. Ya. Mana amal pirang-pirang walimah nyadiakeun tuangeun itu insyad. Maksudna naon qasidah tentang teh sanjungan jeung pujian ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita tadi di ausku, tadi maulid, tadi kudu sholawatan di ausku, di ausku dirinya. Terus mana? Itu kan buat tausil khulwah, jangan bagi-bagi amis. Kata kumaha ya Rasul, dawuhan ulama bahwa eta teh penting nyadiakeun nanti amal walimahan nyadiakeun tuang, nya tuang. Terus mana ngalantunkeun awasan qasidah al-Barzanji saneskeun tananya. Rasmana ngebagi-bagi amis-amis dina amal maulidan. Jawab Rasul sallallahu alaihi wasallam, man pariha bina parih nabihi. Sajelema anu bungah kalawan kami ge bungah kalawan manehna. Urang gigiran teh karena bingah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul ge bingahkeun ku urang kieu teh. Maka kamari Ustaz nyebutkan memperingati maulid, memperingati kesesatan Rasulullah nista ya. Nista orang maka kumplita eta nana. Nanti aluk eta ampun harga pejuang Nusantara maka kumplit kirana teh naon teh perpustakaan teh hasanana teh nya gambaran ka urang saya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang di dieu bingah mudah-mudahan bakal ngabuahkeun kebingah di akhirat. Pusabab mana Rasul bingah ku urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mana syaur Rasul sallallahu alaihi wasallam man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing saha jalma anu ngagungkeun ngamuliakeun kana kelahiran kami, maka bukti kami anu bakal nyafaatan ka manehna ge dina poe kiamat. Suri tauladan ke urang sadayana Imam Ibnu Hajar nate Sahih Fathul Bari al-Asqalani anya ada dawuh lamun jamun ke di akhirat poyan akhirat poyan dieu tueuh nagap taya poyan urang sadayana dieu tueuh nagap taya ngalieur ka saha nyunkeun kasayang ka ibu rama ge mal aya nasihat omong kabatur haragap diri keayaan amalan kasayang. Tapi lamun dina eta dintenan saking Ibnu Hajar panggeun ka Rasul ya Ibnu Hajar ta'al. Ibnu Hajar ka ieu cukup eta tanda hasalmatan deui. Lamun urang teh digentrak ku Rasul banyak ya eta gambaran kau. Urang mana engke dina kiamat buahna muludan anu paling dieuweun urang ieu. Kuntu syafi'an lahu yaumil qiyamah. Bakal berbuah syafaatna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan hidup buah eta kan urang doa. Mudah-mudahan urang sadayana sing baras-baras kenging syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kedua, Rasul wa man anfaqa dirhaman fi maulidi maka annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Sing saha jalma anu ngainfaqkeun, ngaluarkeun, ngabalanyakeun ya nyampuran iuran cek basa teh keuntungan Rasul salah ya dina haraga takdim kana maulid ieu maka mana amal kitu cek kasara makaci 1000 rupiah oke kaya naon ngainfaqkeun emas nyumbang emas ya segede gunung dipakai jalan ngaluhurkeun agamana Allah ya saha nu geus emas sakit kitu teh aya tapi pahalana ngaluarkeun sarupiah 2 rupiah gitu buahnya itu maka pengasa-asa di dalam bulu ya kembali karena amal maka penting ketika orang naon ketika orang ayeuna amal maulid dan teh yang berkah ke arah raya
At-Targhibul Mustaqim Sausenai Banten Haka Asyik Abdullah Al-Ansori ngahikayatkeun Syekh Abdullah Al-Ansori annahu kana syabnya dekat kena dauhan sanyanyana butos aya hiji urang kali pemuda ieu urang kali pemuda teh calik sareng ibuna geus teu gaduh dama tur nu ngelis duanana teu gaduh wargi ibuna geus teu gaduh wargi eta urang kalina nunggal nya pas sade dinten ibuna jeung manehanana teh ngadana teh di bumina teh ngentreng teh naon ninun nya ninun kapungkur pada melanana teh buruh gitu ninun kaaya burungna sabaraha yang celengan disimpan si ibuna ketika hiji riwayat akhirna mana ieu si ibuna teu mengrekod sampaikeun ka akhir hayat ketika bade ngantunkeun ibuna amanat anak ieu ibu ngantunkeun warisan ka anjeun acis 1000 dirham ya riwayat dapat kamu dirham era manukan dibuka buka sabaraha juta nya ku ayeuna mata zaman kapugu 100 oh mah ku anjeun ieu ditinggal ibu kudu pake dina ka saya akhirna ibu ngantunkeun anjeunna sedih kumaha sapoca aya sasaha kuatin anjeunna nyalina nulis akhirna dibantu sang wargi mulasana jasa ibuna lamun zaman era pikeun ka tahlilanana nya saneskanteuna jadi kaberes tahlil anjeunna dina keadaan sedih kumaha 7 dinten berlalu sedih kumaha akhirna mana pas lebet sasih maulid di aya Rabiul Awal anjeunna siang-siang sok ngabang-bangkeun anjeun kukulingan papa-papahan di lembur sampai ke riwayat anjeunna di hiji dinten kaluar ti kumina papa-papahan di lembur pas dia di lembur menakan di bumi eta bumi nu muraing nu os-osan aya sore eta bumi nuju dirayakeun acara maulidan ge asa betah mana teh kasedotnya kudu didinya gitu kan ngiring caling dina paleser teu aja jika ibarat urang balong dicaringin kitu nah ge teh ngiring caling pas didinya nanti paleser ngiring ngadongkeun os-osan itu ketika bubar anjeunna ge mulih bubar ketika mulih ka bumina akhirna wangi anjeunna dina kaya sedih kumaha daya sasa nepikeun ka akhirna anjeunna mana kulum pas dina kulum waktu harita anjeunna ngimpen ya ngimpen mana ngimpen teh kaya-kaya anjeunna asup pada dina surga barang jeung rombongan anu tadi sia mayakeun muludan di bumi teh akhirna dina imperan eta dina jero surga yang malaikat berwan ayo pada di tempat renggeun nu ngayakeun muludan gitu arah asup kaya eta sebumudana impenana manehan terakhir ketika geus beres mulai masuk pantau ditutup tuh manehan teh bisa asup akhirnya ibu muda nangos ke malaikat kan abi ge sami tadi teh barang teh ngiring muludan eta teh nah aku teh tiasa leupeut ka dieu anjeun mah untung asup kana surga oge da lain teh aja pun ngaliwat tilu diuk di dinya akhirnya eta murang kali muda buga bayeuna da Gusti geus asis tinggal ibu dek di anu muludan Pak akhirnya enjingna anjeunna da puguh hirup nu ngaranya nuhunkeun bantosan ka tatanggi-tatanggina ngayakeun muludan masak nepikeun kaungina nepikeun ka ditamos ku tatanggi-tatanggina teh anjeun teh berdadak ngayakeun muludan kieu teh naon sabab pasti aya sabab dan anjeunna nyebatkeun bahwa kamari siang anjeunna kukulingan di lembur aya di muludan pas sungina anjeunna ngimpe kieu di gedung tinggal si ibu kudu digunakeun dina kaset aku lagi dina muludan akhirnya wengi-wengi acara beres bubar tinggal anjeunna nyalirana di bumi sampaikeun ka akhirna anjeunna kulum kacapeanana tidak dina kulumna anjeunna ngimpen dan tadi utamanya tapi mengimpen tepang jeung ibuna aya dina tempat anu mewah ada tempat megah wah gitu kan nu pernah katinggal di alam dunya jeung ibuna ngegontrak ka urang kalihna nanti nyampur ngarangkul urang kalihna ka ibuna jeung pandangan ku ibuna tinggal ka urang anak ieu anjeun geus ngagunakeun harta teh tinggal di dunya saya dipake muludan akhirna si urang kalihna ada gitu kan di nanti sebab naon gitu kan
sadaya kenging ieu mangzilah kenging ieu tempat anu mewah memegah kenging ieu kadudukan pangkat nu hebat kieu sabab naon ceuk ibuna sabab anjeun ngapunankeun warisan ti ibu dipake anak mauludan pake anak sayang nya mata amal mah ulah pedit maksudlah pedit teh kieu ketika urang mauludan nya ketika urang mauludan bisa paludan ayakeun mauludan di PRW Bapak Abu Wadir ya kita paludan karencana sakelas di kelas di rumah kan dosa bangku kapungkur mah agak bisa ada agak kene gitu kan Pak RW sami rencana ada sekelas unggul bangsa sekelas unggul kan Pak susah dulu mudah aku di sekolah di sana parurah di Pak RW Pak saya ngambil kodir di sana ngayakeun muludan parurah teh ngiring bimbang ngayakeun muludan biasanya orang masuk kieu adat istiadat lain naon udah lain pakai jamuan tergoyang pocok-pocok saking muludan ya muludan saya ngirim alhamdulillah kayak ngirim muludan ieu jamuan kapun bapak nah kitu teh kan bapak geus aya eta teh hakim rugi kan ramadanya teh ka Iwan siap kalau jumaan ka Iwan teh Omat mana kamu ka bapak bakal rugi kagak ulah pedit terus ulah ngomong dina amal mauludan kitu contoh hikayat nu namanya gitu kan aburhan aya siap aburhan tidak cakalok buka sabaraha di memang minggu ayeuna teh mau engke aburhan 2 minggu aya payun jadi tanggal 30 di mana di ditu bukan di cakalok iraha daerah saudara haji panitiana diserahkeun ka aburhan malah aburhan pada masjid Safi Gurios ya teh onta mah teu aya kan ya siap aburhan kan ramal teu aya kan karamakeun jadi kitu teh kan amal teh lain pengingirangan urang menang pahala ramah menang pahala oh anu teu aya urang menang pahala ya oke urang teh menang pahala ieu kasayan ngedamel kasayan ka iburang mah beki double pahala ya contoh hikayat nu ku urang menang teh hirup gitu kan amin ya Allah ya rabbal alamin mudah-mudahan ya ieu muludan sadaya saudara haji anu ngiring muludan itu dia sadaya sengkenging pahala sapertos hikayat aya nake pahala atuh ibu ramana teu araraya kaluhuna sadaya sengkenging pahala Rasul bingah ku urang kieu nya ibu rama jeung kaluhur urang teu bingah ku urang kieu ya yakin bakal bingah amin ya Allah ya rabbal alamin di zaman kapungkur dugikeun ka ayeuna yaitu kan ulama-ulama sultan-sultan ya masyarakat yakin pada bingah ketika lebat sasi Rabiul Awal sasi mulut yakin pada ngayakeun takrim karena kelahiran anak Rasul sallallahu alaihi wasallam ila kecuali akhir zaman ayeuna kadang aya paham anu sanes-sanesnya sama kembali urang mah ulang ngahapus naon warisan teh sepuh urang kapungkur ya dogen ka ayeuna tinggal nya da ayeuna mah duniana dunia medesos ya dunia medesos sadayana geuna medesos itu kan kiai pasti ada medesos ya artis pasti ada medesos buku pejabat pasti ada medesos itu kan asup hatta seluruh anak medsos ngaji medsos akhirnya teh teu daek pangaosan ka masjid salah akhirnya rek sare kudu maca yasin maca tabarok maca sajdah baheula masuk maca karena geus aya HP setel HP jadi pengantar tidur maca mah teu karena segala tapi di HP tebingkeun bahala orang hatta mana salingkuh dina HP bobogohan dina HP minuman nanti jualan minuman keras na HP prostitusi na HP nya bingung kan itunya akhirnya ical galege online di na HP nya oh akhirnya mah goopun dan mana aina kirim baso kita kirim baso mas kirim ke suci laburan sanes kan gitunya ada kan tinggal klik bah masya Allah ayeuna zaman
Yang karena leuheung ayeuna baso abulhan. Kada leuheung ayeuna ngabel tahu ka AJJ ada leuheung. Terus mana ayeuna insagala sawah dina online. Insagala mobil online. Jam gobona kumaha. Sok damadankeun urang sadaya tapakuran. Akhirna salupana. Akhirna mengaos nah HP cenah sur nah HP mah cenah ninggal. Nanti puasa Rajab teh ulah cek nah HP mah. Oh cek nah. Ya. Kan kitu aya nama di mana-mana. Akhirna cuk ieu cek itu sateu apa kata orang kata golongan namun sagala arasuk aya sebagian nanti aya sebagian mualaf orang Belgia pernah miring gabung di dunia zaman ini. Ketika aya orang-orang tertentu hayang ngancurkeun budaya Islam, adat istiadat Islam, hayang ngancurkeun karukunan umat manusia di tiap negara, walaupun anu sagala nanti mayoritasna sanes muslim minoritas dinya hayang ngancurkeun moral manusia da kumaha hayang ngancurkeun kadamaian itu kumaha cara. Akhirnya sepakat sasalaman bahwa gampang lamun rek ngancurkeun jeung nanti moral hiji kaum gampang. Kesepakatan tinggal berek media sos beres. Ayeuna geus mangsa. Sadar tidak sadar tinggal ngemutan. Abi mah sadar insyaallah da teu tiasa kana apel kitu. Kana apel kitu mah sensitif. Gitu kan? Jika palurah tadi mending lulus-lulusan juga kabocor. Ya, ayo gua beres. Teu tiasa urang HPG mah we teu tiasa karek salib berai ka mana we. Ya, ada kata salib berai. Teu tiasa wassalam lain bahan di madadah we. Baalan teu da kata salib ka mana. Gitu kan? Urang nuju milarian naon rojol istri geulis. Ya. Leuheung istri geulis nu diacup, nu teu diacup. Kan karena itu aya nantinya duh kada teu terang mah. Teu terang beda beja itu kana rieu tah jangan teu barudak nu kana rieu. Mana pada aring-aringnya belajar daring. Ya. Kan mana eta kitu karena akhirnya tenggelamnya jadinya. Belajarna sakumaha ningalian kumaha sakumaha akhirna mutar terus ayeuna zaman wassalam sadar teu sadar urang tinggal sadar tinggal mutar nya gambaran ka urang sadaya. Jadi sarupadina anu paling bahaya mana ngamus ya akhirna teu ngamus karena cukup dina HP kayak mutar akhirna bagi tarabi gitu nebikeun ka aya jalmi kieu aya di jalmi beda kampungnya duduk rame kieu corona kieu mana jumaah ke masjid alih pada di masjid teh jaga jarak ya di kampungna teh jaga jarak asliun cenah sieun corona akhirna mana salatna teh di bumi di kamar sorangan nya teh we HP gampang cenah jumaah ke masjid bisa cenah secara langsung jumaah ke Madinah bisa secara langsung setelah jumaah di Madinah mina maneh ngamaungkeun itu Gusti pada mana karena tadina dengan kan syarat-syarat Jumat teh kudu kumaha nya kudu eta gambaran ka urang lebih eta gambaran ka urang sadaya urang aya dina nanti fase akhir zaman kumaha kaya kembalinya kana diri urang sadaya mudah-mudahan urang dijantankeun ku Allah jantan sebagian jalmi anu kersa ngajagi agama amin ya Allah ya rabbal alamin. Rasul sallallahu alaihi wasallam diutus ka muka bumi teh dijenengkeun teh li utamima makarimal akhlaq ke nyampurnakeun akhlak-akhlak anu mulia. Rasmana sa Rasul gitu kan pilihan aranjeun dina zaman jahiliyah bakal jadi pilihan dina zaman geus ngalalati jadi sahabat. Khulafaur rasyidin nabat pakuna Abu Bakar As-Siddiq terus kesana Umar terus kesana Utsman terus kesana Ali kumaha karena memang akhlak-akhlakna ke zaman jahiliyah geus sae jeung susunanana kitu. Abu Bakar can pernah nyembah berhala, can pernah tuang nanti minum tuang can. Abu Bakar nato
Ja'far As-Shadiq ketika zaman Rasulullah Islam jadi sahabat otomatis pangkuluk contohnya gitu. Ayeuna mana urang Rasul salam diutus ke nyampunakeun kemuliaan akhlak. Ya. Mana ku zaman ku nanti jahiliyah zaman sada acan diutusna Rasul sallallahu alaihi wasallam nepikeun ka contoh dua hal. Ya, naon perzinahan jeung perjudian. Ya. Perzinahan nepikeun ka kieu dina zaman jahiliyah disebutna teh sifah jahiliyah teh nya kumaha? Aya sabaraha bentuk anu kieu hiji istri yaitu kan misalnya petingkat hiji jeung pamaget nu ieu ngaranna ieu, petingkat dua hubungan jeung pamaget ieu ngaranna ieu. Terus hamil 7 malam. Pas anakna lahir, lamun anakna mirip saha teh anu jadi bapakna. Mungkin itu perzinahan baheula. Aya leuwih nista dina HP kan nya. Masya Allah. Ya. Harga saudara sekarang boleh kembali ke kana diri urang. Kumaha. Terus mana dina perjudian bikin kekir. Zaman jahiliyah halal perjudian geus cerita. Bikin ka perjudian ieu jalma ngayung 10 urang. Terus kitu mana ngarudak bah. Cenah kitab betulan di ieu buka kitabna sirah Rasul. Ngaludah bar ngumpulkeun ludah. Ketika ludah mesur, loh ngaludah bar. Lamun saha ludah anu sarupang heula di entepan laleur eta nu meunang. Judi teh beker ka kitu. Barudak ayeuna leuheung plat mobil. Leuheung nya leuheung teh salah judi plat mobil nu ka barudak ieu mah lupa so no nya da zaman now. Menuju Amang di Jakarta, baru menuju Amang di Jakarta apa? Sering keluarga keluar Batam nanti terusnya. Saya lihat anak-anak ada apa bib lihat aja. Jadi kan dalamnya sepukal pehol gitunya. Jadi pasti dalam itu mengkol bukan tadi ternyata ngajarkan dia. Ya, judi nanti mana? Cik anu keluar tenagang saya. Dogoan teteh mun lami kan dulina kecil saya keluar laki-laki perempuan anak-anak gadis gitu kan pemuda gitu kan bapak-bapak kakek-kakek nenek-nenek terjauh jarak musik lagi terjauh laki-laki wah laki di Jakarta punya kaki 7 di teh cekap buatnya juga ngabejaan bukan kan contohnya bikin kaki itu di akhir zaman kayak tenang sabab saur Rasul bada al islamu goriban wasaya udu gori bantu balil guruba awal Islam muncul nanti mencil saudang orang berbergan asup Islam sebar orang yang lupa disiksa sahabat Bilal lupa disiksa sahabat anu dibelah kuda dibalik tarik-tarik hadiahnya Islam satu Islam rada tangguh teh teu aya nu bantu ngaganggu teh ketika jejet 40 urang ku sahabat Umar bin Khattab wa antun ka Masjidil Haram kita sarieun Umar bin Khattab gagah. Ya tapi lamun gagah bumbu da adil atuh. Mata film khalifah namanya film sahabat Umar bin Khattab. Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karena perjuangan putuh disebutna teh putuh. Daerah-daerah negara-negara luas sampai ke Uni Soviet, daerah Uzbek itu iya. Uzbek, lebat Islam ke Uzbek, Sayyidina Umar bin Khattab. Turki ke mana-mana pokoknya. Ya, Sayyidina Umar bin Khattab menyebar Islam di mana-mana, hatta ke Afrika. Ya, terus maka kalau dipilihkan Sayyidina Umar bin Khattab hiji gagah jiwaan, adil dulu zuhud opat wow. Ya. Sirokna terang amin ya menggambaran gitu kan gambaran teh urang sadaya bikin kakak itu teh zaman jahiliyah teh mana nepikeun ka kitu tapi ayeuna kembali sabda Rasul awal mula Islam muncul teh mencil saurang-urang tangge di akhir zaman ge sayang untuk beribadah Islam teh bakal kembali mencil
contoh kembali mencil di mana ilmu jeung amal mata mengkul marunan kali anu marunan kali kedah kerasa ngararaos ya kedah kerasa ngararaos aya iri aya ADD di situ kedah kerasa ngararaos ya seueur sagede bahasa Allah teu ngaos bahaya ya bahaya teu sabana warisan ti Rasul teu warisan harta, teu ngawaris pedang, teu ngawaris batu ali, teu ngawaris golongan emas, tapi udah waris Rasul naon ilmu. Matak aya bahasa Rasul al ulama warasatul anbiya, para ulama teh ahli warisna para nabi. Lamun urang yang menang warisan ti Rasul ya kudu ilmu. Lamun urang nyanak akhada bihadzin wafidin. Lamun urang daek kana neangan ilmu akhirnya urang bakal menang nyokot bagian anu gede anu sampurna mata ilmu ayeuna mana al-ulum katsirah wal umru qasirah al-aham fal aham summa al-aham fal aham ya perhatos dia ilmu teh loba tapi umur ponok lamun urang rek ngaos ulama rek ngaos kitab hiji ulama ge can puguh tamat beres umur urang can puguh bayangkeun Imam Ghazali sabaraha kitab bayangkeun Imam An-Nawawi sabaraha kitab bayangkeun Sinawi sakumaha kitab bayangkeun si Abu Somad Palembang si Abdul Hamid Kudus ya kitab sakumaha urang mah mungkin biasa ngaos sadayana tapi mana kusabab ilmu loba tapi umur ponok copot nu penting anu lebih penting naon ngaos sapina ya ngaos sapina ngaos sulam taufik da kapungkur ngaos sapina sulam taufik soleh jamin beda jeung ayeuna ngaos sulam sapina sulam taufik takrib alfiyah ingkar makno kudu cuman ya manteng sampai berupa Bukhari Muslim patuh balik ngaos tapi itu saroleh saralah ya eta aya kapungkur mana ta'allam summa mal waqtazal aya kapungkur mah diajar ngaji ngamalkeun terus salih geus loba kieu aneh-aneh gitu ya mata perhatoskeun ilmu kan aya ilmu fardu ain yang fardu kifayah ilmu sunat makan ilmu fadilah hiji ilmu nu fardu ain ilmu fardu ain yang nganana ge fardu ain apalna ge fardu ain ngamalkeun ge fardu ain aya fardu ain teh fardu ka tiap individu jalmi jadi mana urang wajib yang nganana wajib apana data apal ge dosa wajib ngamalkeun contoh eta ilmu sabaraha tahapan hiji ilmu akidah ilmu yusahihul akidah ilmu keur ngasahkeun akidah urang akidah Ahlussunnah wal Jamaah ayeuna peuseur akidah nu lain-lain di urang jadi kan nu bikin antara rancangan di Jawa wae bisa kontak kieu ceng piye dia teh urang mendempaknya cek Jawa mah piye teh ini apa masa Garut begini ada Syiah, ada MII, Bapak Hatak sudah di Garut mah eta dan urang teh isin jadi urang Garut teh nya anu saya urang Garut saya urang suci dan saya urang Garut gitu wae sekarang saja bingung jeung Jawa tapi bingung kan tak senang kumaha deket aceng Syiah cenah MII wah Gusti Mu'tazilah masuk nya gambaran ke urang Garut teh baheula teh masuk ulama-ulama Garut ya ada pihak RT juga teh peneliti anda apa we edu pusat peneliti ke ulama-ulama Garut naon peninggalanna kumaha kitabna anu paling pisan diteliti aya namanya Syekh Hasan Mustafa maksudna kitab Syekh Mustafa Cipta Manggala bin Raden Usman Cipta Manggala urang Cikajang eta lamun urang terang sejarahna jeung zaman Belanda itu urang lain bangga jadi urang Garut muriding anu termasuk pusat ilmu waktu hari lamun sana Banten di sana Banten di Arab sabantal pun di sana Banten si Hasan Mustafa siri patuh-patuh cek sana Banten salila guru abi
Mustafa salira guru abi Si Hasan Mustafa kitabnya di musik syukur menciptakan terus cetak ulang dia kira Si Hasan Mustafa dari mah gampang ya gampang pelarianana terus kayak mau pelarian Syekh Hasan Mustafa Cikajang Garut wih bakal ayah sok pokoknya seluruh sejarahnya bakal ayah sepintas ya hanya nama sampai akhirnya bingung dari takkan sejarah lam itu awal mula hanya nama masjid tiara koneng di Syekh Hasan Basri bin Syekh Muhammad Salim bin Raden Hasan Nur ya yang Hasan Basri makamnya di mana di Cicurug. Wow masya Allah palurah di Kuatwawi Jumaah bukan di salaman bukan nyimpang bukan Hasan Basri Hasan Basri masuk disebut amat cibunutnya kalau orang Hasan Basri jarakan ya komentar tanggal alkima jarakan yang terbuka ya Hasan Basri sampai kapungkur mama dulu rakaknya mama Toto Sukarai dan rek mecahkan masalah jaraknya di Hasan Basri cucu ya Si Hasan Mustafa nggak usah dinyanggul di Si Hasan Basri ketika beres Si Hasan Basri kemudian akhirnya ke Arab di Arab ayah putra kadang Hasan Basri nganturkeun terus di Arab ayah ajengan tapi saha yang Muhammad Syekh Muhammad bin Syekh Hasan Basri putra Hasan Basri masuk disebut Eyang Jabal gaduh putra Abah Salim gaduh putra Mamat Balong gaduh putra pangeresakan Balong itu nah akhirnya Si Hasan Mustafa teh ngaos deui ka yang Jabal ka putra guru alim tapi ngaos we sampai ijazah thariqah lagi akhirnya mah di yang bojong yang Jabal terus gitu mana wih di Garut karena panggilan di Panggulu Garut waktu harita dalam cadok ya ada area widatan udatan sabarihi pintar karena dalam cadok teh Fatul Wahab cece penganganan teh ya Fatul Wahab dalam bupati terakhir Garut zaman harita Fatul Wahab cece penganganan bentar di bupati ayeuna cece penganganan naon ada tanah Fatul Wahab baheula kita Panggulu Garut waktu harita Raden Muhammad Musa bin akhirnya Pangeran Sumedang sawaribagina aum di Rengganis di aum Gidi aum Saper aum Usman bagina kene Panggulu Garut waktu harita Raden Muhammad Musa ulama tetehnya ulama budayawannya jadi Panggulu Garut di Garut panggilan bahwa Si Hasan Mustafa dipanggil ke Garut masalah akhirnya ke Garut dibereskeun masalah banyak beres tapi akhirnya ditewak ku Belanda dikekang ku Belanda otoritas abuhan kirang datanya sama bahasa Inggris atau beda juga iya karuliah nya orang kuliah atuh karena orang Belanda kesan uji kajang kabuhan horde sa teh terang teh mana aya kana horde gitu horde teh jadi anu Belanda di Penggarut di Gubernur Jenderal Belanda anu di Batavia kudu Penggarut teh eta horde teh waktu jabat Islam di muda nantinya memang nanti intelek termasuk intelek akhirnya mana dikekang aja Belanda gaduh maksud cek Belanda mana kusabab terus aya kila-kila hayang aya merdeka ya akhirnya mana Khorje mekang Si Hasan Mustafa saya kita bisa ke Arab deh aya kekuasaan kami jadi kurungan teri kami katiap guru-guru besar kok pasan Resep Agung akhirnya Si Hasan Mustafa dibawa ke Khorje Tanah Jawa ke Kalimantan terus mana nupangan syekh ulama-ulama dia besar karena nyisir gerakan di mana tapi Si Hasan Mustafa lebih pintar orang bisa ijazah ke guru-guru orang bisa salaman di guru-guru di mana-mana dimanfaatkan di Khorje kurang tanpa sadar Khorje akhirnya kan gampang mulai mengganggu sebab jeung gubernur jenderalnya jeung putusan Belanda sampai akhirnya jeung si anu satu ijazah
deui. Tapi akhirnya si Hasan Mustafa ku kerja di plak di Gubernur Jenderal Belanda pusatna akhirnya ditempatkan di Aceh. Pada tahun di Aceh 12 tahun di Aceh sampai ke ngarang kitab pokoknya mah naon teh kapaluna teh fi haqiqati Aceh wa Pidi. Nerangkeun tentang keadaan Aceh jeung Pidi waktu mereka ulama kumaha kitab teh agung teh bahasa Arab dibawa ku Horje ka Belanda. Naskahna kae itu. Akhirnya ketika 12 tahun itu Horje tadi saya Hasan Mustafa minta dia ke Belanda, akhirnya yang balik ke Garut sama perjanjian ke 12 tahun tapi akhirnya balik ke Garut. Di Garut telami aja yang ngalih ke Bandung makamna di Bandung. Benteng aku. Tapi anu nunggu makamna setia. Lungsuran sana, ditaharas golek jarang teh. Lungsuran sana. Bisa lungsuran. Lamun mulai lungsuran teh bisa kalebat na benteng keluar. Si Hasan Mustafa teh ulama, wali, budayawan, sastrawan, pujangga, garang kitab ku bahasa Arab, ku bahasa Jawa, ku bahasa Sunda, ku bahasa Melayu tinggi. Kita udah seueur dan seueur di Belanda, cara ku hotel teh di Belanda. Seueur ada di itu. Nya kitab-kitab ulama geus seueur di Belanda. Bicara aku maranehana. Kalau ora teh. Akhirnya mana Hasan Mustafa ngangkutkeun di Bandung. Sebagian kitabna aya nandung bahasa Sunda, judul kitabna Ceuk Aing. Wah, budak makan bingungnya terang eta kitab teh Ceuk Aing. Eta teh terjemah dina kalimat hadis qudsi. Fa'lam annahu la ilaha illa ana. Sayahokeun ku anjeun teh pangeran jauhan kecuali kami ceuk saha. Tanah sedan eta. Kan gitu. Nah, dalam awalnya teh cek aing Allah teh saha. Cek Allah saha aing. Pada tadi mana maksudnya kan bahasa tiga ya badak air kolot baheula mah tujang lain ayeuna. Ayeuna di halus kolot baheula mah benten. Ngaos teh, ngaos teh. Bobol sia sok na ditu balik ku bae ku aing ku. Naon? Ieu teh mu da bener beda jeung ayeuna. Anak-anak. Orang teh malah marenyona, nek kubur pada sieun ku guru teh beda ayeuna mah teu sieun ku guru teh. Ya, ayah guru di keduyan, baru dak ayah. Guru sekolah, ayah guru ngaos semua. Ngalawar adanya. Ada gambaran contoh di Garut teh ngalawar ya. Nah, namanya ilmu terperhatos ulah hilang. Kadua namanya amal. Ya, dina ilmu ningkat kana amal. Ya. Kaopat namanya urang terseriungan dina kasae, maka modal awal ilmu tadi teh ilmu padu'ain, hiji ilmu akidah, dua ilmu peribadahan ti susuci nepikeun kana bunga haji. Susuci teh kana sok susuci teh sabaraha hiji. Ya, kudu kadang-kadang budak lalapan can bisa adus. Itu kan hayang nikah can apa urusan turun maneh sawalul maneh. Nah, gagal cenah nya turun maneh sawalul maneh. Mata kudu ngaos heula. Iri adede ngaos teh ulah aya api ulah sakedeun ngaos badan naon fakhrul fatati bil ulumi wal adabi la bil jamali wal hariri wal dhahabi. Kitu sapoedah Syekh Ahmad bin Abdul Asgaf bagaimana kalau buran-buran kali pemuda-pemudi lain sabab gini na angyar kita mipina emas dan berlian HP nan cik nya tapi mana Fakhrul bil ulumi wal adabi. Tapi mana kemuliaan urang kali pemuda berarti usaha mana bil ulumi wal adabi ayana ilmu pengetahuan di ayana tata krama sopan santun. Tata krama sopan santun itu buah dina ilmu. Maka ngaos ya Allah. Gitu kan. Urang sepina sulam cukup sakitunya. Keun ngaos tafsir mah gogorowokan aya bagianana. Ngaos hadis gogorowokan aya bagianana. Sok tukang pertian udah ilmu padu'ain. Lamun pada dengan tadi wajib ngajina, wajib apalna, wajib ngamalkeunana. Contoh wudu we. Wajib ngaos ilmu wudu wajib. Wajib apalna? Wajib lamun teu apal kumaha wudu atuh. Da wajib wudu. Kan kitu. Terus wajib ngamalkeunana, ngajina wajib, apalna wajib, apalna kudu diamalkeun ulah. Mas apal wudu teh wudu. Ilmu salat.
wajib urang meunang ilmu salat. Geus kudu apal, mun teu apal dosa mah jadi salat urutan batur kitu kudu apal babaca itu kieu. Itu dah damal tiasa maca ayeuna teu tiasa babacaan sagawai. Geus apa? Nah kudu ngamalkeun. Ilmu kaduana ilmu fardu kifayah, ilmu anu tertentu, ilmu rata-rata ilmu amalan. Contoh ilmu pernikahan ada akil aya diri nu apa di dua pisah umur dua orang ge cukupnya. Nah tapi lamun anu teu apal nu apa da dimanikahkeun atuh mana nikah ieu sok teh apal mah tuh bayangkeun ya patur yang paling jurung-jurung jung-jung gitu ge aya nu hafal ilmu nikah kumaha. Nah akhirnya kan sok diurukan heula kudu dimaksud nikah teh anu rukunna aya saat kan sok dihitung heula kuat ya gitu. Mana urang aya nu apal dua urang tilu urang dalam sekali katilu ilmu sunat muakkad naon memperdalam terus ilmu agama silahkan ya dan kedah hati-hati kedah aya guru anu dituturkeun komo zaman aya teh ya namanya Allah ya rabbal alamin. Kasmana rasul diutus teh keur nyampurnakeun akhlak. Aya urang kembali ilmu teh modal keur urang berakhlak ya. Dina ilmu bagian katilu ilmu bagian akhlak kan tadi hiji bagian akidah teu akidah rukun agama sabariji rukun iman sabariji rukun Islam sabariji rukun ihsan sabariji sifat Allah wajib sabariji sifat Allah mustahil sabariji sifat menang sabariji sifat Rasul wajib mustahil menang nabi wajib dikanyahukeun malaikat wajib dikanyahukeun kitab wajib dikanyahukeun saha malaikat saha nabi saha rasul kumaha alam akhir mimitina iraha naon isi alam akhir teh kana akidah hukum itu kan lamun teh apa bahaya. Nah kadua ilmu nanti peribadahan utamana di susuci nu pikeun kamu ngahaji tapi nu paling pokok ilmu susuci di ilmu salat taharah jeung salat. Misal ilmu zakat bisa didadak lamun urang wajib zakat, ilmu puasa kayak Ramadan bisa, ilmu haji kayak nu terakhir ilmu akhlak. Ilmu akhlak teh kabagi dua bagian. Aya akhlak mahmudah, aya akhlak madmumah. Akhlak mahmudah, akhlak anu dipuji ku syarah. Kaya nih sabar, tawakal, ridho, tawadhu, syukur, ya. Aya akhlak madmumah, akhlak anu dibenci, akhlak anu dicacat ku syarah. Kaya nih mana? Ujub, riya, takabur, alal, subahah, kufur nikmat. Saya akhlak saya wajib urang apal, namun urang ngamalkeun. Akhlak awon ge wajib urang apal, namun urang ninggalkeun. Sabab cek al adat malam ya'rifi syarr wa qabihi. Jelema nu teu apal awon bakal teu badana awon. Ya, anu apal we kadang masih kabujuk kayu ku awon kumaha mun teu apal. Da ieu nu terakhir ilmu akhlak. Mana akhlak nu saya, mana akhlak nu awon. Akhlak saya tah halieun hiaskeun dina diri urang. Akhlak awon tah kholi urang kudu mersihan. Lamun kitu karek urang bakal tajali bersih mana ketika salat moal aya gangguan. Aya kan salat urang moal gangguan akbar abaya. Nya kitu kan akhlak teh cek Sayyid Abdul Qadir Jilani kieu. Lamun urang panginjeun saluhun di masaluhun yuswana usap saluhurun yuswana saluhurun lagi saluhurun abi ilmu geus langkung ti payung ngarahna amalna geus langkung seueur dosana geus leuwih pebatan disifat abi mungkin lamun panginjeung sasama kudu dihargaan malah nekorkeun kudu leuwih manehna daripada urang lamun panginjeung sahanapeun ieu mah sahanapeun tapi ilmuna geus luhur amalna geus loba dosana kurang teh bakal disepebatan kitu eta cara akhlak di saat bakal jalani hatta urang pangijeun kafir Syekh Ibnu Arabi si kafir ketika mana paling teh urang lep tadi mungkin mana geus jadi wali karena asup Islam jeung biasa nu bikin ka kitu akhlak teh ya contoh gambaran akhlak itu amin ya Allah ya rabbal alamin mudah-mudahan urang sana ku Gusti Allah nu paling akhlak anu sae
ulama-ulama tiga pungkur akhirnya ngarang kitab maulid sejarah Rasul secara ringkas dikaitkan dengan kelahiran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kali Al-Barzanji Saraful Anam beba ngan ditungtungna sok dibahas tujuan pokokna. Nah tujuan pokokna mimiti contohnya Al-Barzanji kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Kali tuna bab kedua dan bab terakhirna kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawaddu. Jadi mana hiji ngabahas bahwa Rasul teh pangsampurna jalmi dina naon khalqon dedeg pangadegna wa khuluqon jeung dina akhlak dina budi patina. Akhirna nu awal dibahas dedegna Rasul masakana kieu socana kieu nya dibahas mujizatna kieu. Nu kaduana khuluqo budi paketina Rasul teh pangbangetna tawadhu sopan santun biasa. Itu tujuanna mana? Bahwa Rasul diutus kamu yang menggunakan akhlak yang arang mulut oge karena tungtungna teh bahwa Rasul teh nanti kholqon pangsampurnana jadi manusia tersempurna dina dedeg pangadeg sasatana dina akhlaknya sami khuluqon tuturkeun urang sadaya eta ujungna mah kembali karena bahasan Rasul diutus keur nyampurnakeun akhlak. Ya Allah ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi inti nama tujuan pokok para ulama ngarang kitab maulid gitu kan. Para ulama ayeuna nanti ngayakeun maulid kieu memperelut bahwa tuturkeun urang teh jalmi anu dadawu adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Saur Rasul sallam Allah ngawarah kami, Allah ngadidik kami. Maka terus Allah nyaikeun ngabuskeun kana ngadidik di ngawarah kami. Akhirnya timbul bahasa Allah wa innaka la'ala khuluqin adzim. Sanyana anjeun Muhammad yakin aya dina budi pekerti anu luhur agung nu tinggi. Akhirnya saur Quran saur ayat Quran sanes mana laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah. Yakti teman-teman keduanya kata tauhidna yakin teman-teman buktos dina sarilana Rasul aya suri tauladan contoh-contoh anu sararae dina sagala bab muamalah tidak terkecuali mana cara sami bakal ayat contoh-contoh akhlak saya dari Rasul keur saha eta uswah hasanah suri tauladan contoh-contoh nu saya akhlak nu saya teh liman keur jalma yarjullaha anu ngarepkeun hayang meunang karidhoan Allah rahmat Allah maghfirah Allah ganjaran ti Allah surga Allah wal yaumil akhir jeung hayang ngarepkeun hayang kasehan akhirat ke wa dzakarallaha katsira jeung emot ka Gusti Allah kalawan emot anu seueur. Jadi naon teh akhirna naon akhlak Rasul contoh ti Rasul suri tauladan ti Rasul sadayana ge dinisbatkeun hidayah jeung thariqah. Hidayah teh pituduh, thariqah jalan. Hidayah jeung thariqah pituduh jeung jalan ke jalma-jalma lamun hayang meunang karidhoan rahmat jeung maghfirah Allah di akhirat. Moal aya nu meunang di mana-mana mata sari Al-Ghazali pokok dasar kasalamatan kabagjaan aya dina sarirana Rasul. Lamun urang teh menutupkeun sarirana Rasul maka urang bisa. Nya bisa. Berarti urang mana perlu cuma terpesan ka Rasul. Hiji saur Allah Ta'ala Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ucapkeun ku anjeun Muhammad ka umat anjeun lamun bener anjeun ngaku cinta ka Gusti Allah maka carana kudu nuturkeun kami. Jadi urang cinta ka Allah maksudna mana muruh ka Gusti Allah teh kudu nuturkeun jalana Rasul nu tadi teh uswah teh. Uswatun hasanah. So, akhirnya dipertegas ku bahasa Quran sanes mana wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Setiap perkara anu datang ti Rasul maksudna teh nanti nu datang ti Rasul sok cokot ku anjeun cepeng paguh ku anjeun keterangan anak kumaha. Contohna uswah hasanah kumaha. Wa ma nahakum anhu fantahu nu dirang Rasulnya geus eureun. Urang kadang tiba gitu kan.
Rasul dituun ku pagawean anjeun kieu. Eta contoh deui Abu Ya Malikinya gambaran ke urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hiji tutut hiji naon. Jadi cara cinta ka Rasul teh sababna mudah-mudahan kudu cinta ka Rasul ngameh man ahabbani kana ma'ibul jannah ngameh urang babarengan jeung Rasul sababna kudu cinta ka Rasul. Nah hiji mana? Hiji naon teh nurut anut. Nu tadi teh nurut anut. Fattabi'uni ittiba nurut anut ka Rasul. Lamun Rasul tengah wengi tahajud nepikeun ka nangis ngageureug nepikeun sampean barareug kapan urang. Ya. Contoh-contohna. Lamun Rasul teu patiludirkeun santuang 4 tuang karek 4 dinten karek manak tuangan tapi ketika karek tuang aya ngetrop panton nyunkeun kana sami geus tuang 4 dinten dipasihkeun. Geus kitu henteu urang. Ya. Contoh-contoh kayak gitu. Urang Quran digentos ku koran, tasbih digentos ku HP. Sajadah digentos ku bantal kayak kumaha? Anut jeung nurut ka Rasul teh ampun. Cara cinta ka Rasul nu kadua namana emut nyebut. Sabab cek bahasa qaidah man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Sing sajalma anu resep jeung cinta ka saseorang pasti bakal seueur emut jeung nyebutna. Misalnya apa tuh kamu ngomong teh kanah gitu, karena tapi tentang yang belum kawas kanah salapan gitu kanah dengan salapan warna ya belum kadang bentak rasa dan gering nangtung ngalam layu kamu mimpi etanyikan ayat istri ngalangkung kanah pada saanis. Eta mana emut nyebut, tawarang mana emut nyebut ka Rasul geus sakumaha. Da'uni unaji habibi fala ta'zuruni fa'adli haram. Da'uni tinggalkeun kami sorangan atau diganggu. Mereka neraka kasih kami. Sah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu kan ya Imam Rusli dia sanadi anta babullahi mu'tamadi fabidunya wa akhirati ya Rasulullah ikhul biyadi. Contoh ya Imam Rusli ya sanadi tunjuk imamna para rasul pimpinan para rasul nuhun tempat panjarang yang abdi anta babullahi mu'tamadi sadaya pintu rahmatna Allah tempat tetegenan abdi Wabi dunia ya wa akhirat di dunia di akhirat abdi ya Rasulullah ya Rasul cepeng pandangan abdi canak pandangan abdi tuntun pandangan abdi bahasa jamin terus nyebut jeung nanti emot jeung nyebut ka Rasul bikin kaki wali-wali yang kurikulum teu boleh maca nanti nawal ahibba Muhammadan wa hisba isuk pasti papangih jeung Nabi Muhammad jeung pirang-pirang kakasih isuk insyaallah papangih jeung pirang-pirang kakasih Nabi Muhammad jeung pirang-pirang pengikutna. Nabi kan begitu. Tak urang mana kapan Imam Nuruddin Asy-Syauni pada asar salih sampai ke qadar maghrib sholawat Nabi Muhammad. Imam Ahmad Asy-Syawawi sehari semalam salat 40.000. Ya, aja perkara itu bayangkeun ku urang. Sakumaha urang menyebut dina ka Rasul. Wali-wali mengubah karena bahasa itu kan Rasulullah kabeh kira karena gubahan cinta jeung rindu anjeunna ka Rasul nurut jeung nyebutnya teh nyebut jeung nanti emut jeung nyebut urang emut ka Rasul sakumaha sabaraha kali nyebut sabaraha kali itu kan Allah ya Rabbal alamin takir urang mangengkeun diajar nyebut jeung emut baca bunda baca aosan-aosan lain pakai marah geus ngumpul latihan lamun aya orang nikahan karek kengkang kemprung eta kudu dimusikan kita jadi masalah ada doa teh kesina teh wali-wali tinggi larangna teh bahasana tingali itu kan juga aya nu ngintunkeun
ya nanti buka abun hanum gitu deh buka pada itu dan gitu kan nanti ibu-ibu kita ambulan tempat naon berbana kita di marawisan kalambungan pikir katudungna amurasut kali ya kan itu wajar gitu coba wali-wali baheula wali-wali baheula kan gitu ngarayu pelentun ieu itu perlu dimusikkan bari nangis karena cinta ka Rasul ya anak-anak ngagubah bahasa amin ya Allah ya rabbal alamin kajian terakhir ya mudah-mudahan ke urang mana anut mah sawajarna da urang teh hese pasunatan loba di lima atau kalau badinya mau urang mah ampun paralu ya nah penting urang mana sing emon amal pokok teh aya fardu aya sunat fardu modal sunat bati fardu kudu dilaksanakeun sabenerna boga modal sunat dikereukeun namun modal teh batian namun urang cul fardu cul sunat naon ke urang kahe kaduana urang kudu seueur emut nyebut emut ka Rasul jeung nyebut ka Rasul emut ku sabab cinta nyebut ku bahasa bab tapi ulah nyebut teh ulah kudu aneh-aneh kudu nyebut ku bahasa nanti nyebut ku naon kalimat-kalimat dari karangku para wali kan juga ada masyhurnya kan ulah dipake marawis bungkul ngayakeun grup marawis sedang bahasa apa apa ya kalau terus apa bakal menjelma anu wani-wani menyebutkan kalimat-kalimat nusuk biasa dibacakan ke para wali tapi kadang-kadang ku sopan ayeuna aja mana mun wali-wali ngucapkeun ya Imam Manusi di bari nangis ya udah mau kana bari kumprang kubruk kadang Gusti eta teh bah nu ngaranna teh wali wunggul terus wali ya karena rasa rindu dan cinta anjeunna tinggal urang nyari budak waktu ayeuna nadon bangku sholawat sing dekoda teh aya di limpahan keselamatan urang ayeuna dina sholawat kemana hatta sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sakitu kapangteun ke urang ngelamun tiasa maca sholawat teh kudu 1000 sehari semalam teh ulah kurang tina 1000 leuwih seueur sok disebut cantan belan timur tengah bel aya timur tengah bel Bupalura Sayyid Mukhlim Al-Husaini Al-Qadiri di Suriah guru besar Thariqah Qadiriyah bel Sayyid Fawaz Hasani di Jordan guru besar Thariqah Rifaiyah bel tiap-tiap di tarekat di Timur Tengah, di Persia, di Uzbek, di mana-mana di India, di Afrika kan itu. Kami bakal ngajawab. Sepakat di tarekat murid sehari semalam ngis kudu sholawat teh 1000. Nu mana teh sholawat kajeng teh sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggi ada teh sholawat lalawara sholawat kumaha sejarahna. Ya, mau kalau pasan orang sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapungkur gaduh sepuh di Jawa. Mbah Ahmad Pekalongan sehari semalam maca sallallahu alaihi Muhammad salam dari 15.000 pada berpikir kalau 25.000 setiap aja menurunkan doa keanjanana rek pejabat rek aparat rek rakyat diberi amalan dari waktu eta we sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nepikeun ka ini pejabat biasa sakanya namun nyalu aya masalah naros diberi seratan terus sabaraha hiji seratan eta bang iya mbak, itu adanya bah rumah itu. Setiap saya ada masalah, iya cina wadina iya. Dibalikan ke Muhammad, kamu sudah berapa kali baca ini? Udah berapa kali baca ini? Majlis sallallahu ala Muhammad ya sebut Nabi bang, tapi ustaznya. Pada yang muncul di YouTube itu sholawat Jibril nya. Nah, kita gambaran kamu. Ya Allah ya Rabbal alamin as'aluka bil ismil a'zam wa jamil mustafa farij 'alaina bi bismillahi maulana btadaina wa nahmaduhu 'ala ni'amahu fina ila Bismillah
وما في الغيب محزونا مسونا إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين بكل طوائف الأملاك ندعو بما في غيب ربي أجمعين إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا وبالهدي توسلنا ولذنا وكل الأنبياء والمرسلين وآلهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل التابعين إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا وبالعلماء بأمر الله طرا وكل الأولياء والصالحين أخص به الإمام القطب حقا وجيه الدين تاج العارفين إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا رقى في رتبة التمكين مرقى وقد جمع الشريعة واليقين وذكر عين دروس القطب أجلى عن القلب الصدى للصادقين إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا وذكر عين دروس القطب أجلى عن القلب الصدى للصادقين عفيف الدين محيي الدين حقا له تحكيمنا وبه اقتدينا إلهي نسألك بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا
wajah